media tanam. Lagi mengganti media tanam. Aglonema. Ini di tempat teman saya ya. Kan kalau ponakan saya nih yang ini, dia ngerti cara-caranya, ngerti harus gimana-gimananya gitu. Makanya ini diituin, apa, diganti tanahnya. Berarti eta mah kudu di yeukeun deui merendis. Kudu ditamplokkeun. Dibenerin deui. Jadi dibikin poros, nggak padat. Geus anak-anaknya ngesep ya, geus anakan barakali itu dibawa ke kantor anak-anaknya. Halusnya. Subur. Santan. Cacing kan nama hiji tuh. Beda jabang loba. Halus. Jadi guyon. Nanti kan besok jalan-jalan teh naon? Kelabang. Lain bodas-bodas tah. Eta yang lain jadi subur eta teh ngaranna. Lain subur. Eta teh hama nu bodas kitu teh ngaranna. Pasti eta da urut etanya. Urut helm. Urut helm, urut jas eta. Saha? Si Aris. Oh, tut si Om. Aja kain teh si, aja kain teh si Koko pakai nu kitu. Itu diaduk kali jeung tanahna. Aduk. Sama non? Jong tosin. Huut badak di dia mah dibeli, di aing mah ngabagbreg di dia tuh. Sawen wayang. Cek neng gebi kasih Aris, mun di lembur mah nya Aris. Nyokot suara. Cantik jadinya tuh. Orang teh dibere naon si Gardasi, ini biru teh tan dicayukan, cayukeun. Gardasil B. Tetamun tenan di jero mun geuna alus di hareup. Arek engkerek dia barukeun hiji di tenan di jero jadi aya warna-warni.